Run an dippician warga ngagu gunung di Babanar Wallongan Cisangkoi Turtanyatara Ja di desa Rangcatungku Kecamatan Pemong Pe Kabupaten Bandung. Pemerintah Kaempung Ta Candariya ngungkulan pasalan runtah untuktuk na warga Reu ngarahhu Balukarabau anu Nnyegak Sumo Bartina eta Runtah. Warga desa Ranca Ttungku Kecamatan Pamengpek Kabupaten Bandung Ngrahuh Baluka Runta Anu ngagu Gunung, di Sabudeen Jalan Alternatif, Anun Puken Saababara Lelewakawas Katapang, Banjaran Pamenngpek Jeng Saabana. Warga di Sabuderin Nana Turtan Narumppa Kendaran, Reanu ngarasasate Tumanina nalika ngalar Kaita jallu, Lantaran bau Anunyagak Sumebarti Naeta Runtah. runtah pemicinan warga nun tehaat karena lingkungan ngagu gunung lewihti tilu bulan Kato Pernagen turta canaya petugas anu ngangkutan Pusnadi salah seorang warga Nusa pepuena tatanen diata lelewak nombraken dirinangerasa bosen lantaran remen nitenan warga numari Can runtah bar nga lalar ke eta jalur diri Nage mihar pemarentah segancarng nanggungkulan eta pasalan runtah sangkan lelewena bisa bersih Dehi Jadi banyak orang-orang yang buang sampah di sini, peringatan sampai ada, sudah ada, tapi tidak dilatang sampai ada peringatan-peringatan. Di, sampai dibangun, terus dibuang. Ambil dari motor, dari mobil. Kusnadi Ngebohan, sakumna warga katut pemerintah, dipiharap bisa rukun gawe lebah ke lingkungan anu bersih. sangkan pasualan runtah bisa segancang diungkulan tapi roes. Rezi Tia Prasaja, Bandung, TV.